Nah, tuh hurung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui jeung ieu Dul Channel. Ieu ieu pangersa Kang Abdul teh. Pemirsa, ieu pangersa Kang Abdul, abi bade tumaros. Nuhun, mangga. Ieu naha buuk wet dijabrig-jabrig harah naon? Ah. Ieu teh sabanarna mah nya keur ciri ciri ke budak ngora gitu. Ngameh gagah katingalina. Tapi lamun geus kawin mah dek dicukur lah. Pang-pang lainna jomblo keneh moal bakal dicukur. Ke geus edek kawin kakarek dicukur kitu tah alasanna teh. Pangna jomblo kumaha? Jeung ti perawatanana ieu buuk bisa leuleus kieu kumaha ieu? Ngange naon gitu solusina? Teh solusina teh ngange ieu naon namina teh gemuk tai doma, terang tai doma hideung. Terang. Nu leres. Nah, Kang, nu leres, nu leres. Eh lah sanes kata, sanes Nu ku leres. tai doma. Kela udud lah nya. Tong deket teuing atuh. Ra, Ngala waktu ya Kang ieu mah. sebenarnya mah Pemirsa, si Kang ieu mah ngala waktu. Kudu kudu loba sare lah. Eh loba sare. Nya eta ku tai doma sakitu lah. Da atuh ari buuk leuleus itu mah merentak dira kudu leuleus kitu tah. Sakitu penten lah. Masih teu ku sampo ge kumaha ya? Ngange sampo naon pangersa? Ngake sampo kuda cenah bejana mah. Ieu ge ngange sampo kuda nya. Pantesan rada jiga. Kela amang amun Kuda sampo alah, anjing. Sampo kuda aya sampo doma teu mah. Teu aya sampo kuda mah. Sampo doma mah. Manawi we aya. Sok atuh bari naros deui di. Panginten Abi bade pemirsa, ngalibatan aya. Pemirsa ieu teh anu gaduh channelna tinggal teu kenging hilap di subscribe ya. Di subscribe. Nah, kok sakitu? Panjangan atuh ah. Tuh, adat-adatan we pemirsa. Sekali mah. Tanya ke mana nu? Ah, Hah? Nanya naon? Jomblo. Tadi. Jadi kieu Mang. Ieu nyieun konten teh ngarah naon Mang teh? Apa? Mencari kesenangan dalam hidup atau kumaha Mang ya? Kieu ya. Apa laga warah, apa lalagaan? Kieu sebenarnya ari ngaran jomblo mah rarasepan kitu hayang loba nu ningali ngame kan. Ah, cenah kieu nya jomblo teh meureun hayang di loba ditingali, hayang kitu hayang loba ditingali ku batur. Tapi hoream sebenarna mah kur heureuy we kikianan teh. Oh. Hayang bisa seuri gitu. Da pangintennya keseharian mah sanes kikianan nya. Sanes kikianan ah tukang ieu tukang macul lebih mah. Bari berarti ieu mah sisian ya, Mang. Pantesan atuh tukang macul katinggal tuh. Tina Wah, isin isin. Kapendaknya. Ieu sampingan ya Mang ya. Ieu. Ya ieu mah sampingan heureuy we atuh ieu mah. Kitu alasanna teh. Lain bade serius-serius teuing kan. Nya. Panya teh hoyong ngudud Magnum tiap hari gitu. Ah, eta mah bako berjalan. Sok atuh pangersa nyungkeun subscribe-na. Jangan lupa. Atau soalnya sakitu itu tos wengi tabuh sabaraha? Salapan. Tabuh salapan siang eh tabuh salapan Wengi. Wengi ayeuna teh. Jangan lupa. Teu kenging hilap we nya nyuhunkeun sueb-na eh sueb subscribe-na sareng like-na sareng share-na. Komen we tong hilap. Sakitu bae ti sim kuring. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya sobat-sobatna nuju tuh. Ya sobat-sobatna. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.